Kulah carentil, kudu sadar umur, di bumina ayah salakina, kuring 40, jadi moal narima di hareyan kun umur 50. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Guar munggaran nu kelar jadi cimata nyamangsa naratas cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun ini nu dipatri ku jatuh krami antawis pamegat istri nulah nyonto Kangjeng Nabi. Sunduk waktu nyamut catur nyungsi pasini birahi subaya anu tiheula munggaran pakait ati sejasilih pikaheman sangsang badan titip diri dan mugi kauntun tipung laksana paneja ati. Subaya anu tiheula geus moal galider deui siloka kang kalung kembang mangle tawisna ngahiji sagagang kembang kaheman saranggeuy kembang kadedeh. Ingkang rayi anu sejang ngambah sagara ngarumah tangga neuleuman leuwi ngalaki rabi di abrul-abrul kudulur di abring-abring ku kadang wargi. Tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwahamdalah. Dina nyacasna kertas bodas hidup duaan anaking sejang motretkeun keretening ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ku kacinta, wanci nu pinuh ku birahi, lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieu matak timpuh sakolebat na ingetan lalakon mangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun gondewa kanyaah wirehing rumah tangga deuk dibubuh ku sifat asah, asih jeung asuh. Malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapih ulah ripuh komo deui lamun ropoh. Para asatid asatidah kori-koriah mubalig mubaligoh hormatin simkuring guruanen pikeun simkuring. Ais pangampih pupuhu lemur tikawit kades kadus RW RT BPD lebe tur LPMD nuran cage kana gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB. Anu hormatin simkuring. Ibu miwah bapa sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papak sarua. Moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari ibu ngariung mung pulung di ieu tempat gaduh maksud nu dituju boga maksad nu diseja nyatana rek pangaosan. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil, ibu pangaosan neangan naon? Neangan pincu. Cek ibu pangaosan teh neangan ilmu. Geratanya ka Pak Ustad anu neme taroskeun Pak Ustad naon fungsina ilmu maka Ustad bakal nyarita al ilmu nur ari ilmu teh cahaya. Naha bener ilmu geus jadi cahaya tanya karena awak masing-masing. Lamun ibu boga ilmu berarti kudu kaoncoran awak kurang ku ilmu urang pada kenyataan mah sararea ge acan. Boga ilmu tapi can jadi oncor keur kahirupan. Kabeh nu hadir di ieu tempat arapal ilmu tahajud tapi naha unggal peuting HSY. Kabeh ge arapal ilmu sedekah jeung infak tapi naha fakir miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea tapi naha sakapeung ajengan ge gurger wae. Malah mandar nu hadir di ieu tempat arapal ilmu kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik nyakar wae. Berarti ilmu teh boro-boro ngoncoran batur, ngoncoran awak sorangan ge cantang tu bisa. Mata kahirupan mah ukur disebut, mata tong sombong-sombong teuing ku disebut. Disebut ajengan, disebut ustad, disebut kiai, teu kudu nepak dada asa aing pang ustadna lantaran teu boga surga. Nasaha atau eta nu disebut ustad teh heuteuing, da ustad teh cek ibu, bawa ka hareupeun Allah, bawa ustad, bawa ustad. Di luhur aya pejabat, cek saha pejabat, cek rakyat, bawa ka hareupeun Allah, bawa pejabat, bawa bangsa. Mana buktina eta teu saeutik anyar dilantik geuning jug di penjara, heh berarti garong gede teteh.
Matak nungaran hirup matu kudu sombong teuing ku disebut. Disebut pinter, kunu bodoh, disebut beunghar, kunu miskin, disebut daek, kunu kedul, disebut pejabat, ku rakyat. Maka Allah bakal mikeun tugas masing-masing. Lamun hirup geus disebut pinter, maka tugas jelema pinter ngoncoran jelema bodoh. Tapi naha kanyataan geus pinter ngadon ngaledek nu bodoh. Deuk ngaledek mah ceuk kuring teu kudu pinter jadi jelema belegu ge bisa. Disebut beunghar kunu miskin. Matak Allah nyimpen kabeungharan di jelema beunghar teh lantaran boga tugas nulungan nu butuh nalang nu susah. Gerat tempo kaleng beuteungna si miskin pek bantuan, gerat tempo bisi aya budak yatim teu sakola pek sakolakeun, ta eta teh tugas nu beunghar ka nu miskin. Nu beunghar sombong tingali tungtung hirupna dijejek ku hartana. Bari nu miskin mah jasana gede aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyeun kuburan. Aya nu maot panghelana nyokot pasaran tahlil 100 poe si miskin tara eureun. Matak lamun di dieu nu ngariung di dieu aya jelema beunghar sombong, teu akur jeung nu miskin, kali-kali maot si eta nu miskin dendam, maot si eta bikeun paculna mangga ngadamel kuburan sorangan. Tuh aya pasaran di masjid ngagotong ku sorangan, atuh eueuh nu nganterkeun ka kuburan silahkan setengah tujuh aclok-aclokan sorangan. Manusa tong coba-coba goreng jeung batur. Dekitu dekieu keukeuh zon politiken manusia makhluk sosial anu butuh ku batur. Weh. Anapun kasatiapan haripan manusia sarua. Wadah kunci tina ilmu iwati hiji. Lain sakola-sakola teuing luhur, lain daloba nu sakola luhur tapi akhlakna eueuh punten wae henteu becus. Nah kolot baheula teh sakola tapi punten bebeakan punten kalangkung nepi ka mastaka teh mangut padahal sakola teu peuti luhur eta ta ilmu. Matak lain sakola luhur ilmu mah wadahna we nu hade. Naon eta wadahna hate. Matak hate anu kudu bersih ilmu bakal nyampeurkeun sorangan sabab sumber kaelmuan lain sakadar ti ustad lain sakadar ti kiai ceuk ilmu baheula jang ngaji teh sing tamat bismillah teh bisa ngapung cobaan. Bubarati dia maca bismillah naik kana punser tangkal awi bismillah gubrak nada pejet pak salah kena nana gerhana nanti balik mana maceramah teh cenah cinta pelebah mana teh balik nana cenah bismillah bisa ngapung gening tetangga ngadon maut lain salah kuring salah ibu da bismillah didinya lain ngapung awak da sidik tebuka jangjang tapi ku ibu bismillah ku ilmu bismillah ngapung perasaan rasa batur rasa urang nyeri batur nyeri urang bingung batur bingung urang welasan asihan ejeng dedehan moal aya jelema kunu katalang sara lamun bener nyarakal ilmu bismillah tah. Iya mah atuh da gedong si grong mobil mewah sawah lega coplok ejeng bismillah karena BLT hayang cenah kudu Rohman, cenah kudu Rohim, kudu welasan, kudu asihan, kudu dedehan. Sing aku kabeungharan teh Gusti abdi nampi karena kabeungharan titipan Gusti. Gedong alhamdulillah sigrong, mobil boga sawah lega budak sakola. Aku karena kabeungharan teh bikin tugasna, saha tugasna kabeungharan gerat tulung nu butuh talang nu susah jahit nu titeuleum bere oncor anu poek hudangkeun jeung lema labuh. Ta eta tugas jelema beunghar. Lain ieu mah geus beunghar RW dicarekan. RW gelo, RT edan, teu kunaon ari ibu batur meunang BLT aing henteu. Cing depan ibu mah gedong sigrong mobil mewah sawah lega nepi ka hayang BLT ganeng ku ustad sia teh panati kitu ngadon nyarekan. Berarti teu bersyukur ku harta anu mobil boga. Dalam menjelma bersyukur ku harta mah kabagian bakal ngomong RT RW hampura mama boga tugas keur syukuran anak peperihan emak marang bere ka miskin henteu atuh ieu hak mah deuk dibikeunan deui we kopang mikeunkeun ku RT na kasih miskin jeung si yatim ta eta jalma nu bersyukur ku harta teh. Ah da kajeun keprok eueuh nu kitu teh lur. Tak iya berarti geus lain ilmu ngapung atau ku bismillah teh ngapung perasaan rasa batur rasa urang nyeri batur nyeri urang bingung batur bingung urang artina umat Islam kudu bisa ngarasakeun ka nyeri jeung ka bingung batur lain ieu mah batur susah dilelewean batur bingung yes puas wah geus kacau nu kitu mah geus lain jigana coplok tina kaislaman teh inilah ilmu bismillah. Lol budak tatangga dagang comro nongtot leho meuli moal. Nama kejeng moal. Apan bismillah.
Kalian nyebat asma Allah Ar-Rahman nu Maha Walas, Ar-Rahim nu Maha Asih, bejadna ibu teu balikna kuring, teu eucerekna ibu, geuning Allah mah tubu ilallah taubatan nasuha, masih kene mere umur pikeun ngomean hirup, artina Allah teh Rahman jeung Rahim, pira kadar nempo leho nepi ka embung kana comro. Da we judul comro dijieun tina leho. Tembongkeun sifat ulasan asian jeung deudeuhan, jang ka dieu mak mada teu hayang comro ngan eta we kabita ku polo kuat hejo. Kagok ngareueun barang dahar sakalian. Gerwan budakna emak buka duit 10.000 tah keur ujang ngan wayahna eta polo deuk dibeli. Tuh sing-singkeun di balong emak keur barab lele. Sebreng-sebreng buruhan 10.000 budak dagang comro jadi payu lantaran leungit lehona. Inilah makna welas asih jeung deudeuhna. Na awak ibu aya ka gorengan, na awak kuring aya ka gorengan. Lamun Allah teu boga sifat Rahman Rahim geus dipayahan jelema kabeh wae. Well, bener. Kertas warna bodas aya titik warna hiji. Jelema nu boga Rahman jeung Rahim mah moal lalajot titikna aya warna bodas nu lainna. Satiap jelema bener pernah salah, satiap jelema salah ge pernah bener. Sok awak ibu bener salah osok, daek kedul osok, alus goreng osok, matak gera eureun nyaritakeun salah batur da urang ge osok salah jiga batur. Gera eureun nyaritakeun kedul batur da urang ge sok kedul jiga batur. Gera eureun nyaritakeun goreng patut da batur da urang ge sok goreng patut jiga. Dah ngaraku lur kadinya ah. Ayeuna hirup tong sok jadi malaikat, sok soleh hirup teh geuleuh. Lamun iblis teu sanggupeun ngajadikeun ibu jadi jelema jahat, maka iblis bakal neangan cara supaya ibu jadi jelema anu ngarasa bener dina ibadah. Kadituna asa aing pang nyana, asa aing pang benerna, asa aing pang alusna, teu sadar yen urang keur kagoda ku iblisna. Oh, jadi we riya kadituna. Deuk tahajud nyeun status, OTW tahajud. Boga kongkorong leumpang dongko da hayang kadeuleu batur. Pingol ti dieu nepi ka dieu nyampeur pangajian gigi brig hayung ngas ti karujiteun ari si eta naon ieu riya teu sadar harta puraga denda anu aya pangkat jabatan anu dipiboga naon belaeunana di akhirat teu melaan naon-naon dalah-dalah pamajikan anu dipikanya ah bapa maot eueuh nu milu cobaan pamajikan dipikanya aku bapa maot bapa sugan di dieu mah aya bapa abdi keung bade ngiring we ka jero kubur lamun urang tukang nguberkeun dijejak juga deuk ngilu mah ganeng ka ditu ah da insyaallah geus dijejak jebrod ka handap teh moal teu roroesan atuh ka luhur cinta lain deuk ngiring ka salaki teu sudi sia teh ustad tungguan geus natus aduh buuk di beureuman deui awak ibak deui beger di mana deui nah teu beger teh jiga angkot eueuh penumpang atuh. Cenah cek bedanya ah ka pamajikan, nya ah ka salaki, ternyata Pak hanya sebatas kamuflase. Inilah hukum dunia seperti kitu. Bener? Matak ilmu hate tempatna. Lamun hate jelema bersih maka cicing dina angka kosong. Lamun jelema kosong bakal sanggup dicician. Tapi lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu, ngadenge ceramah kieu hate ngeluk bakal eah-eahan. Dieh, ceramah kitu aing ge bisa. Atuna halain ku bobotok sia teh. Sedik urang mah jelema riweuh. Bieu ti Garut, leos ka Tasik, ti beres ti dieu ka Kuningan, isuk ka Karawang, leos ka Padalarang, balenyeng ka Banten, terus ka Jawa Tengah, jelema riweuh, matak atoh, lamun en ngabadalan urang rek balik we. Hirup jelema mah ieu kudu ngarasa kosong, lamun jelema ngarasa kosong, boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, anjing sekalipun bakal jadi oncor ilmu pikeun jelema nu kosong hate. Ada kuring mah di lemur aya nu merah anjing tara dicarekan lentong ka anjing teh punten teh cing teh pun guru cek tetangga teh ah ustad ada gelo nah cing teh nyebut nu gelo mah nya guruna anjing ah kali-kali mah bapa jeung ibu guguru ka anjing palebah mana urang kudu guguru ka anjing sanajis najis na baham anjing masih kana bisa dikumbah ku 7 kali kalau make taneuh tapi najis na baham manusa mun geus kanyerikeun hate batur leungeun paantal abak padeukeut hate rujat saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Matak nu kieu patut tah kudu dijaga. Ulah ari bacaan salat alus aya bibir ngomongkeun batur pan eta teh teu cocok jeung bacaan salat. Apan salat teh wajah tu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ardo alus bacaanana. Nah ai bubar salat batur dihina, batur diledek, batur dicaci. Mana alusna bacaan salat teh atuh kudu make pagawean nanaon oge lur. Sedil. Teh ingat udah gitu we.
Nana gerhana mah beda ti batur. Heeh. Urang ge sadar da Ustaz melain merekieu. Kuduna ge ajengan mah udeng bada, gamis ngangsar, sorban ngagaplek, kurumuy ajengan depan lentong sararea wilujeng sumping almukarom da ka urang mah lain lol kuring well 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 cinta kunaon kalakabul wal well well ternyata kabeh korban TikTok sararea nyaho urang oge naha atunana gerhana beda jeung batur teu beda sarua nu diudang ngomong Islam nu dikopeah ngomong Islam kuring ge nya ge jiga ojek online keur ngomongkeun Islam matak jelema tong sok lalajo kana cangkang lalajoan mah eusina tina eta cangkang tuh ceuk orang Sunda hantang hantung hati gong hati weuli hantang kalayar beulit eceuy beureum pikabitaeun ditempo pikabitaeun tapi gerewes dituang ternyata racun saha eta teh heuh jelema nu ngalusan awakna tapi goreng hatena racun bro ah kadongdong ge alus luar goreng eusi teuing Teun jiga nu hooh, ngopi jeung urang, dahar jeung urang, bubar urang, dregdeg ngomongkeun urang, nu kitu teh jelema munafik hirup teh. Pan ibu ge osok meureun. Dahar jeung ibu, tuang jeung ibu, kulem jeung ibu, aya kagorengan salaki dipangpang dina Facebook. Henteu teh acan teh. Hantang alus kulit goreng pejit mun dina bumbuhan kalayar berit eceuy beureum pikapitaeun karewes ternyata racun hirupna. Hiji dua hantung, hantung mah jantung. Podong hol badag beuki dieu pereket tetet weh hantung jantung. Naon maksudna jantung? Hirup manusa naon urang disombongkeun? Ibu geulis bareto. Ayeuna mah buuk hidung jadi bodas, lembang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelol, orok eueuhun tuan seuri lucu. Coba nini-nini biak huntu seuri da keeng atuh. Naon urang disombongkeun? Bapak baheula keur ngora ngaduang sukro, dorok-dok metek resunu ngadenge keur ngora. Geus kolot ngadar sukro, huntu unger hiji-hiji da ngadon mengbal di jero. Kadang-kadang huntu katelek sukro kaluar. Naon urang disombongkeun teh lur? Bisa dibisakeun, pinter dipinterkeun, alus dialuskeun, bisa oge dibisakeun, daek oge didaekeun. Saha urangna atuh matak jelema pinter teu kudu sombong ku kapinteran, leungit Allah cilaka jelema eta ku kapinteranana. Well. Jelema daek ge tong mentang-mentang daek. Da disebut daek teh kunu kedul. Jeung bisa jadi batur kedul teh karena urang anu daek. Jadi nu salah mah lain nu kedul, tah nu daek. Ya ge ibu pengajian pandai gera urang tanya ari ibu nyamper pengajian kanu osok kanu tara kanu osok nah anu tara tara disamper tuh suudon tetep pangaranna teh bari cek logika ge nu osok mah teu kudu disamper da geus nyaho eta osok dina teh disamper ge bakal datang tapi naha anu tara pangaosan tara disamper kunaon jawabanana da tara heh berarti dosa teh ibu sodon ti bareto. Nabi Muhammad 23 tahun dakwana ngajak umat supaya beres. Ayeuna ibu sabara poe ngajak tetangga ngajak pangaosan karek sapoe nyebutkeun saumur-umur si eta mah kedul dosa teh aya di ibu. Matak tong coba-coba nyalahkeun batur hakikatna urang ge katempo benerna tong nyebut kedul ka batur da urang ge can katempo daekna. Matak hirup tong sok lalajo nah si batur ngewa. Alam padang poe panjang negara Tanjung Sampurna hirup manusa neangan ilmu babad na awak ibu taneuh cai angin seuneu dunya kidul kaler kulon wetan benernya Quran opat lapad makna matan maknawi lapad-lapadna makna artina matan eusina maknawi amalna coba urang nyengereupan Quran karek nepi ka mana karek nepi kana lapadna karek nepi kana lapad bari geus hese letah urang mah ponok loba salah geuning maca teh heukeun rek bawuh kana lapad naon atuh maknana makna teh artina naon matana matan mah pagaweanana naon maknawina amal anu hadena matak ilmu teh can jadi oncor keur batur da urang mah ilmu nabi wir can katempona pagawean sedekah sedekah apakah si eta bari sedekah sadeyo tahajud tahajud apakah unggal penting urang tahajud
Henaha tuh mah kejeng nama molototan wai pagawean batur, kolototan mah awak sorangan. Matak pertemuan paling indah bukan bertemu seorang kekasih dengan kekasih, malam minggu papangih di tempat wisata, poi isuk ngahuleng deui sabab duit beak peuting. Berarti teu indah, nu paling indah mah bukan aku bertemu kamu, tapi pertemuan paling indah ketika diriku sudah menemukan aku. Kunaon urang sok pasea jeung batur, da wawuhna jeung kagoreng patutan batur teu wawuh kana kagoreng patutan sorangan. Matak nu ngaran hirupna gerah wawuhan awak sorangan, saha urang ti mana urang jeung saha urang, jeung saha urang innallaha ma'ana, saestuna Allah babarengan jeung urang. Buktikeun awak bapa lamun bener Allah bareng jeung bapa. Mana buktina? Asmaul Husna nyaritakeun ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mumin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabar, ya Mutakabir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghafar, ya Qahar, ya Wahab, ya Rojak, ya Fatah, ya Alim, nepi ka ya Sabur. Allah boga sifat Al-Ghafar, Maha Pengampun. Umatna, hambana kudu asa kampura ka jelema nu dolim ka urang, kakara urang bisa disebut bareng jeung Allah. Kahartos. Nu ngahina, nu rujit, nu cua, nu ngewa, nu geuleuheun bae da kahayangna. Kudu lawanan hirup menya. Ibu dihina batur, dilirik batur, dicaci baturkeun. Lalajuan buah buruk, nu buruk teu kudu dipetik, nu buruk teu kudu diala, nu buruk teu kudu ditaekan. Kacape-cape melaan buah buruk. Ibu dihina, diledek, dicaci, kacape-cape kudu ngalawan, deuk naon karipu-ripu. Antep, nu kitu mah engkege eureun sorangan, buah buruk mah ragrag. Teuing ah. Cek ibu teh geuning tatangga urang mah ngomongkeun urang teu eureun-eureun, tenang kege eureun sing sabar we. Di mana geus dibere panyakitnya dihuntu. Heunya tah si eta mah cageur deui anggere ngagugoreng urang engke ge cageur. Iraha geus paeh lah. Batak Allah mere umur ka satiap manusia teh supaya manusia ngomean dirina samemeh tepung jeung alam panungtungan maot ngaranna rek nepi ka iraha goreng hate rek digubug nepi ka akhirat. Tong panasan ku batur tuh lalajoan hirup mah kudu jiga tukang son enjoy tukang son pang cape-capena tukang son dina acara ieu ibu mah cimek bleh tukang son mah aduh menerkeun mixer ngajerit seutik mustami komplain eueuh kaeucreugan beres dina acara mangul eta menerkeun ieu tapi naha bayaran gede ustad katimang tukang son. Panas tukang son ka kuring lamun panas ge geus dipareuman. Teu enjoy we. Tah matak bersih hate mah tukang son teu amekeun nya ge bayaran gede kana ustad katimbang tukang son. Cek tukang son teh heueuh ku aing pareuman. Tah lamun kitu panas cenah ku ustad aya duitna gede ustad aya urang leutikna. Lamun panas sok urang nyieun solusi. Tukang son naek ka dieu ceramah abdi menerkeun mixer duanana ge bakal kacau. Son sistem ngebeledug di soo abdi. Nu ceramah butut mustami komplain nu hajat wirang. Matak jelema tong panas ku milik batur lamun lain urang bagian anak deuk diudage mual beun mual pernah kahontal kacape-cape kudu panas ku milik batur batur nyen gedong urang nyeri sirah riweuh batur meuli sawah urang ratug angen batur meuli mobil urang nu panas tiris batur meuli motor urang anu sakalor atuh batur nyen pila nah da isukna teu paeh sia teh. Moal matak urang panas ku milik batur-batur matak ragrag darajatna. Moal matak urang geuleuh rujit kana milik batur-batur ngadak-ngadak jadi sangsarana. Tapi sabenerna panasna urang ka batur keur nyiksa awak sorangana. Weh. Genah ya ceramah euy sararea ungut-ungutan. Ngarti urang. Teh. Bener nya. Tuh tempo daun. Daun teu bisa munian dunya, tapi lamun daun napel kana panon ibu maka dunya moal katempo. Lamun hate jelema bersih bakal bisa lalajo ka alusan batur, tapi lamun hate kotor cadu hayang lalajo kana ka alusan batur, bahkan batur leuwih alus hate beuki rujit, Pak. Matak ulah coba-coba nerangkeun ka alusan urang ka jelema nu ngewaeun, da si eta lain eureun kalah ka beuki rujiteun. Ayo orang mah lain atuh da sedik batur teh ngawaeun ngadon nganyang. Ieu teh kongkorong teh 30 gram. Hargana teh 1.400.000. Beuki ngadilek ka si eta. Ibu leos, kumaha cek ibu? Lebok tah. Saruana hirup kitu patut mah. Galeuh atuh da. Well. Ya. Ma
matak ieu teh kunci, kunci hirup hayang salamet. Lamun ibu hayang salamet di akhirat, salametkeun heula ayeuna di dunia ari kitu mah teh siksik melik sulit ati goreng pucus belang bayah. Batur beunghar majarkeun nyegi, batur loba duit majarkeun tuyul. Pek teh hooh nu beunghar teh boga budak botak nolol tina jendela tuh cenah tuyulna. Nu kieu nu moal hirup maju teh naha tudang tuding ka diri nu sejer. Panon katutupan ku daun sehingga teu bisa nempo cahaya panon poe. Hate katutupan ku sirik moal bisa lalajo kana hadena batur, tapi lamun hate bersih bakal bisa ngahargaan kana kaalusan batur. Mangga gara baralik kana diri saha urang sabenerna. Lamun kitu juga leuh kana kamajuan batur. Da si eta mah lamun geuleuh kana kaalusan batur, yakin sok hayang ngagogoreng batur. Nanaunan kikituan. Sirik ya. Bener ya. Bapak kades saalus-alus nanyian program sebagai kades tetap hareup penuh ngewamba karujiteun. Beki alus beki geuleuh. Pun adi nu nikah anjeunna depan tugas di Polda kapungkurna teh. Geblus enak ka Kapolres. Hareup penuh resep alhamdulillah. Saya mana jembar hate sing jembar nyari rezekina nu rasa keur nu ngewa. Ibu nyieun gedong bakal aya nu ngomongkeun gedong ibu saha eta nu hayang gedong. Simpel hirup teh. Ieu hajat alus-alus cek saha alus cek keluarga timpa mah cek nu ngewa. Nanaunan hajat kitu nepi ka tiiseun eueuh dangdutan. Saha eta nu hayang dangdut tong lawanan hirup bapak jelema moal salamet tina bibir jelema moal aya salamet ku bibir jelema demi Allah moal aya jelema salamet ku bibir jelema bahkan ibadah teh ulah karena jelema tapi kudu karena Allah Ta'ala sabab hareupeun jelema mah sarebu kaalusan bisa leungit ku hiji kahadean sarebu kaalusan bisa leungit ku hiji kagorengan. Nyeun ibadah hareupeun jelema sarebu kaalusan bisa leungit ku hiji kagorengan. Ibu hayang percaya. So, bapak tihotat usaha, bengkad itu bengkad ieu nu karyawan, nu pabrik, nu TNI, nu Polri, nu guru, nu karyawan, nu tani, nu dagang. Melaan saha bapak? Melaan anak pamajikan. Kapake ku anak jeung pamajikan imah pageuh, baju weuteuh, dahar seubeuh, kongkorong ramai, geulang boga. Sugema sapoe geura sok bapa ngabonceng awewe sejen bari beger tuluy ka panggih da beak ta anu alusna bapa teh. Tuh tempo hahaha. Nyebut lagi nurus tunyung. Ingat prilaku nu 20 tahun henteu, ingat gedong sigrong henteu, ingat mobil mewah henteu, ingat usaha salaki henteu, ingatna kacucungik awewe eta nu ngagoda salaki urang, bener. Si pelakor nyebutna oge. Malah nyebut lagi, leuwih hade diserahkeun, leuwih hade raranaan, enduh, leuwih hade rarandaan. Talung kene status boga salaki, 30.000 ge bakal datang, salaki nu mawana, daripada urang teu boga salaki, 1.000 perak ge teu datang-datang. Matak anu ke rumah tangga bacupit, ya bubar ti dieu wayahna, bisi aya nu rek cerai, bubar ti dieu wayahna toel, salaki aya. Cek salah kita kunaon mana balik pengajian jadi lebih tong tulus rag-rag tala. Nah kamari mepan mana teh hayang pisan rewet dulu. Sekarang kan masa depan milik kita berdua ayah mani rojit. Ibu hayang salamet, salametkeun di dunya tong nyimpen siksik melik sulit ati goreng pucus belang bayah tekaupan segukan punungan. Piceun salamet. Ai kitu mah hayang salamet batur goreng omongkeun. Batur salah wiwirang, batur kedua caritakeun. Insyaallah lain salamet dicabok batur kitu patut. Salamet teh jawabanna teh aya hate bapa. Bener? Lain ieu mari akhirat hayang salamet ai dunya loba pi omongkeun. Biheung, biheung salamet di akhirat di dunya wae geus riweuh sia tong. Mata palebah maot teh nya lain didoakeun geuning aduh pas kuburna teh modar modar modar. Sadia. Tah eta hayang salamet. Ayeuna rumah tangga hayang sakinah, hayang mawaddah, hayang
warahmah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Hayang sakinah, hayang mawaddah, hayang warahmah. Berarti butuh modal. Naon modalna? Sugan geulis. Geulis relatif. 30 ka handap geulis, 30 ka luhur mah ieu buktina. Geus eueuh nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumelis, dua cumuntil, tilu pakusut, opat abut-abutan. Boga budak lima pudeg-deg awak ngebekahan. Kasur nomor hiji beak kusorangan, salah kina lako, pekena tabeng. Naha kasereadkeun ku awak gede. Timpa salah kinyigeng, gede-gede teuing awak teh. Kasigeng ibu pundung, leos ka kantor desa senam. Tu dua. Di jalan, tiktokan, eta hayang langsing. Ajojing, ayo, ajojing. Hayang langsing 2 tahun kikituan da teu langsing. Bandungan ku bapa nu sok senam, beres senam goyobot, comro, misro, liliwetan. Awak teh kalah kebeki meber, tempo salaki meotan. Naha mikiran hutang urut baso atuh da. Matak meunges rumus rumah tangga mah sakinah mawaddah warohmah lain karena geulis tapi ijab kabulna ge geus nyarita. Tarima abdi nikah ka putih tegas bapak nu wastana neng titik-titik. Tarimakeun deuk leutik, deuk gede, deuk kitu, deuk kieu, geulis jeung gorengna leg-leg da rumah tangga lain menang batur. Rumah tangga teu dipaksa teu kapaksa. Rumah tangga celik putih celak herang gumantung dua nana hatena masing-masing. Weh. Kajen cek batur goreng cek salakin mamual aya nu jiga bidadari pokona. Ajeun cek salakina pudeg-deg awak ngabeukahan badan. Anger cek salaki oh moal aya nu leuwih pantes iwati neng. Itulah anu paling hebat. Badai gelar sorban oh, mana? Ke paling terakhir banyak? Nuhun, betul. Tong agabag ibu. Ibu mah kok juga rada pias. Pun lanceuk bieu ngahareueus badai gelar sorban juga rada raigeuneuk rai pias. Apan tadi urang teh nyaho dalil sedekah berarti poe ayeuna geus dipenta bab. Awas lamun anu balik tingali we. Cari cing. Hayana persiapkeun sedekah yang terbaik. Ustad Odo kumaha engke we teu menika? Jawab, lain karena geulis. Geulis mah relatif. Bener? Karena naon atuh sugan karena harta lain. Gedong si gedong mobil mewah sawah lega loh banu paburantak rumah tangga. Naon atuh modal rumah tangga teh pelet dah. Arari teuing pulat pelet. Dukuna ge geus rungkad ku siana. Pan basa siana leungit dicadas pangeran geuning dukun caricing si jalan. Ieu kuring siana. Cing teh di mana-mana siana di jero leuwih. Aduh. Lentung teh siana ti Cirebon geura sok pikir wirang matak mangeus karena nahaon ku pulat pelet tah jago pelet anger urusan hese ka pamajikan bisi ibu teu percaya yeuh peletna sun adus banyu suci kang adus badan kaula kokosok nyawa rohani mulia kakan indatullah syekh rujo cahya fatimah jahlil karim bintu muhammad wa alihi wa sahbi ajmain irung aing kuwung-kuwungan tarang aing lacaman terangan pipi aing kutu mirian bibir patemu seri huntu patemu cahaya hah serenge hah baracak saratna kudu nyengir ti kaler nepi ka kulon tibatan payu ngadon aing ngadagor belenyeng deui kawetan cekurang wetan aki-aki nu merena Allahumma zidana mayar-mayar di buana kabogo hurip sajagat ati sungsang larang perang asi sungsing larang peting buah holdi aci Allah la ilaha illallah wala nasi tebah kadieu teh minta pelet kala ka teh Idul Adha poho belenyang deui ka ustad, cek ustad wa'ad qala hasyai'in adada rasul masriki foto iduhu wahil ilaya tatakolamun ngan kaituna jadi ngaco ula inget ka sia kudu sia inget ka aing sia ngakan kejo catang bobo ngakan cai asa tuak bari eleh-eleh jiga engkang keur gumambang di jalan gede ya gupa cikur bake kok burakeun ceng tadi kumaha keun bah tiupkeun kana cai sabara kali gumantung wedal kuring adalah jumaah naktuna genep berarti kuring kudu niupan cai genep kali tulu cenah di kumaha keun seblokeun ka mana ka buruana parawan di dieu jeung parawan di Cimaung sarua nasibna kebluk hanas jam 5 geus dicebokeun di buruana nah da pacan hudang-hudang nini nama balabiri ka cai ngumaha wadah cai pelet kalengkahan ku nini matak nepi ka detik ayeuna nu ngudag teh nini. Waktu bae we cenah ustad da sidik takdirna meureun jeung neni ya cekek ku aing. Oroream teuing kawin jeung neni. Dikekeupan ngadon batu.
Oh, dok kata gara romantisan disimutan doa, ngadu ngebekok sih atuh mah. Geus temayan pulat pelet kunaon atuh? Jodoh pati bagja cilaka kun payakun milikna Gusti. Maka jawaban hayang sakinah mawadah warohmah, di mana letakna? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin, dina agama saha jalma Allah deuk mereka alusana rumah tangga, yufaqihu fiddin, duanana dingartikeun dina agama, maka ternyata sakinah mawadah warohmah hasilna adalah agama nu sampurna jeung paripurna. Maka bijil we tugas keur ibu tilu. Hiji, idza nadarta ilaiha saratka, direret masket ditempo pikasaneun, imut lucu ngageleunyu, sumeah daredeh alus budi hade basa. Da imu mah salian teh ngadenge ceramah teh bari nempo bibir urang. Bari hatena mah eta cenah ku capetangna gitu. Aduh tina kunyemna kaciri pisan. Idza nadarta ilaiha saratka, direret masket ditempo sono, imut lucu ngageleunyu, sumeah daredeh alus budi hade basa. Landung kandungan, layar aisan, aduh gagah lamun buka pamajikan gitu. Sing resep dangdos ibu teh. Naha sabab lalaki resep kanu bersih, kanu sengit. Lainnya megara cicing di imah, aduh samping geus warna-warni. Baju kancingna 15, kancingna bari geus beureum, koneng, kayas, hejo, kuat tiga partai cobloseun. Nyuguhan salaki pupun tenan kuduna mah ieu bari nongeng. Geus parah we, geus eueuh pikalucueun. Idza nadarta ilaihi saratka, geulis ibu teh ku dangdan ngan hampura salaki nu alus ge nu merhatikeun alat dangdan, ari geulis hayang aiteun dibedakan ku sarang sang kawung, tibatan geulis kalah kajiga nu melah kawung. Heuh careuh. Idza nadarta ilaiha saratka, ngan geulis di dinya lain geulis sakadar lahir, da lahir mah kena kuruksa, tapi geulisan oge jeung batin-batin. Nalika ibu geulis batin, bahasa moal luhur ti salaki, bakal lentong kana jadi salaki, salaki balik usaha papageun lalawang panto, ngarasakeun kacapekna kalungsena karipuna katunuhna. Edeh. Salaki sumping teh sambut lalawang panto kulutrak, panto dibuka. Gening aa sumping muhun mah tangkep celengok cicing cicing ulama kebebara katakan celengok taarna suntangan ongkoh gek salik dina bang barung cokot cai anu tiiskeun bae tomake gula bikin kasalaki pupun tenan pan geulis batin hapunten bapana cai teh cai we tengange gula-gula acan suruput kusalaki diinum katempo jiga nu amis dua gelas nepi ka teu mahi naon make jeung kitu ternyata nu amis lain gulana nu amis budi pamajikan kanu jadi salakina. Beres kitu cokot anuk bapa bilih bade ibak ieu anukna ieu sabuna ieu odolna tungtun leungeuna bagaikan raja, lamun ibu hayang sebagai ratu maka jadikeun salaki adalah rajana. Dengekeun tah dengekeun. Bawa ka cai cenah mandi, beres mandi, siapkeun ku ibu sarung, koko jeung kopeah, kebutkeun sajadah, mangga bapa bilih teu acan tepan dekul salaki salat, beres salat ibu tong ngablu. Cicing beres salat kuliwat ibu ka hareup deuk naon nyuuh nalahunan salaki greget atuh da pok ibu nyarita hapunten bapana capek lungseri putunuh geuning bapa melaan jisim abdi tiluhur susap rambut tihandap saibas dampal hapunten jisim abdi hapunten rumah tangga tiba heula can pernah bisa merenyu gemakeun kanu jadi salaki punten hampura sepuh hampura ieu ceramah jero teuing direret ti ditu nepi ka ditu keur kaum ibu-ibu da eueuh nu kitu eueuh. Kalau kaki ya cek hatinya tapi ya naon guma duit gitu dah ketempo tetap kau mau belah dinya balik salaki usaha teh lain bait di jannah di rumahku adalah surga aku ngadun ngajengkelkeun gening balik mawa duit teh cek salah kita boro-boro dah gitu mana mah tanya jadwal Semen Bang Emok Salasa MBK Rebo PNPM dah segala dianyukan ku bengok mana wah kacau pak. Geulis lahir geulis batin, geulis lahir resep dangdan, geulis batin ngarasakeun kacape kalung sekaripun nu jadi salaki. Jong-jong urang teh pas salaku lalaki usaha teh leres. Tempo bapa-bapa bari ngareut ka ibu lebok cenah tah. Doa. Idza amartaha atau atka di mana dititah wajib patuh. Taros ka Pak Ustaz aya di dieu eta tugas ibu mah idza amartaha atau atka di mana dititah wajib patuh istri soleh keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas
punten abdi keur ngomongkeun anu soleh, lain ngomongkeun ibu. Abdi mah keur ngomongkeun istri soleh, keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas, talamun ieu teuing. Jigana ieu mah keur buringas dititah ngadak-ngadak tunuh. Istri soleh mah ka mana? Tos rada tunuh, Pak, leuleuyan. Bade kuleum nya hampura mah bapa rek miwarang, mangga bapana ngadak-ngadak buringas. Nu soleh lain ngomongkeun ibu, nu soleh. Ari ieu mah jigana lain kitu. Rek ka mana mah? Ya sare atuh wayah ieu mah. Jeung geus tunuh geus ribet lain ngabecos wae kana TV. Da listrik pareu mah geuning urang nu mayarna. Mana mah kitu pagawean teh? Lain bapa rek netanyeun cukupi kokon ku sorangan capek ah. Tak eta mah jigana eta. Istri soleh mah sadar di balik perintah suami ada perintah Allah, di balik perintah Allah ada surga yang dijanjikan. Madak ibu tugas kedua, patuh kanu jadi salaki. Keun Pak, sementara mah ieu urang kenyar heula. Kuman atuh. Ida amartaha ataatka. Siti Khadijah nuju wiridan kurumuy Nabi beres asar. Direret ku Rasul, Siti Khadijah nuju wiridan dan Nabi matara tutah titah lamun pamajikan keuriweuh, nyanak teko nyalira, nyanak cai nyalira, ngaleueut nyalira, tuang nyalira. Siti Khadijah nepi ka benu, datang ka Rasulullah, ya Rasul benu ka abdi nepi ka timi barang jisim abdi, istri Nabi mah hayang dititah, talamun ieu mah mumul. Bae, ada ibu mah lain istri Nabi, istri Mang Udin ibu mah. Istri Nabi mah hayang dititah, ieu mah mumul. Nyaho abdi. Geura sok engke bapa ngalakukeun nyanak teko nyalira, tuang nyalira, ngaleueut nyalira. Ibu kira-kira bakal jika Siti Khadijah hapunten bapana hapunten, naha benu ka jijim aya ka sadunakeun. Paling ge kieu we, aduh bapa ladang ceramah kamari teh neurak. Tak kitu bapana hideung, ah kacau, kacau. Idza amartaha ataatka. Tilu hafizatka malika wa nafsik, kudu bisa ngajaga ngariksa kehormatan kulawarga jeung diri nalika salaki keur eueuh tong ngasupkeun jalu sejen tanpa izin ti salaki, tong pernah aya nu nganyang tanpa aya salaki. Matak salaki eueuh teh kunci kamar, kunci imah, kunci sagala rupa. Teu meunang aya lalaki sejen asup hargaan perasaan lalaki, nu mere mas kawin salaki, mere imah salaki, mere baju salaki, naha aya perasaan dikoncar teuing, disebutna pelakor. Galuh atuh da. Sial. Jaga riksa kehormatanana. Kartos. Komo atau ima aduh nu hiji polwan. Nu hiji kepolisian. Ah, rumah tanggana keren ibu. Tapi cukup urang mah talung ustad sih. Apaan ustad mah lamun nitah nyangu ge Umi, tos nyangu teu acan. Polisi mah moal bisa heut, moal. Ustad mah Umi, tos nyangu teu acan abi. Da bijaksana pan ustad mah, wios we ah urang puasa, matak begung awakna teh, Pak. Beda jeung polisi. Polisi mah geus nyangu acan, teu acan prit ditilang si ku aing. Komo TNI mah beuki wewog TNI mah. TNI mah lamun tutah-titah teh kudu make 86 wae, Pak. Gerah nyangu, siap 86. Matak cek urang gitu boga salaki mah talung ka ustad. Ustad mah bijak, kalemnya. Tapi ieu teh takdirna, polisi, polisi jeung polwan keren, cocok, ceuk logika manusia. Nya sing sakinah mawadah warohmah we. Kena heubeuk. Gaji duanana kalede babari beungharna. Ada beunghar mah lain ku gaji gede, kurik-rik gemik. Matak bener filosofi urang Sunda tepatna daerah Tasik. Sok aya pencaksilat di dieu. Aya talalaki teh simbol pencaksilat, prung padungdung manggung, prak golempang jampang, padungdung igel pencanu rusuh, tepakna tepak tilu bampak dong. Kung pak tung pak tung ting tung kung pang tung tung pak tung kung pang tung tung pak tung kung tak ieu sinen pencak geuning aya. Eta sengak dia. Istri golempang, golempang mah kalem. Lalaki rusuh, padungdung. Istri golempang, kalem. Matak simbolna tarompet. Tret tet.
anu matak tunuh teh geuning. Tetet, tetet, tetet. Padungdung lalaki golempang awewe padungdung igel pencanu rusuh, golempang igel pencanu kalem, lalaki rusuh usaha, pamajikan kalem balanya, pibeunghareup. Lalaki rusuh usaha, pamajikan rusuh nganyuk. Wah, kacau. Matak ieu teh simbol Jawa Barat ngaranana pencaksilat, prung padungdung manggung, prak golempang jampang. Lalaki rusuh usaha, pamajikan kalem balanya, pibeunghareup. Matak bapak-bapak lamun balanya tungtun pamajikan teh kali-kali mah 2 bulan sakali mah bawa kamol ulah ikeur bobogohan jiga nu heueuh. Geus rumah tangga ceklan leungeunna teh kamol. Aduh, tangke balik terangkeun. Cek pamajikan teh bapak tadi kuat romantis abdi cecepengan panangan. Cek bapak teh urang mah lain romantis. Ngan lamun maneh dikencarkeun sagala dikokot. Matak wayahna Pak ceseklan leungeunna nyokot slop dudut, nyokot tiung dudut. Balanya kitu mah 7 poe baeuna kita. Hafizatka malika wa nafsi. Tugas lalaki ari jalu kawamuna ala nisa. Salaki adalah pamimpin. Ngaran pamimpin hampura Pak. Orang Sunda boga deui filosofi sawer panganten. Bulung bung jalan rahayu ngembat jalan nala rabi. Bieu mah abdi di Tasik di belah itu di Cigentong. Nyata nyanyi nadam hajatnya 200, 300, pengantin istri 400, pengantin pemogot 2. Ah gitu biar mak dedi tuh dedi tuh. Yang dedi apa? Bulung bung jalan rahayu ngembat jalan nala rabi. Mual waka eren can kadim i. Awor kedal ucap amal buru damal biasa rorok sawah amal nyoba danan kewajiban tapi naku kudu kaburu amin tapi naku dosa banding tilahir nepika batin. Asep mimiti diwuruk dangukeun ku dua cepil simpen di mana nu jembak lilanya euy ayeuna mah beda deui jaman hidup lalagasan teu aya anu meureudi. Saur Rasulullah estu agama mah entong jadi padahal horoy horoy. Aduh. Saur Rasulullah estu agama mah tetepuhit nyubadanan kewajiban tapi nak kudu sabanding ti lahir nepi ka batin ti dunia parat akhirat amin ya robbal alamin mugi gusti nang tayu ungan wur abur ta filosofi filosofi lalaki teh wur abur kudu bisa ngabur ka pamajikan artina merena pako lahir merena pako batin lahir ya ku dunya batin ya ku agama lahir dunya imah pageuh baju weuteuh dahar sebe hayang geulis pek dangdanan hayang nurut pek contohan hayang jongjon rasikoa cocok hayang geulis dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan tugas salaki perhatikan salat subuh na cium keningna mah kitu gerana tepan subuh ta eta teh salaki nu nya lahirnya batin euing jeung ieu teh da eta mah keur panganten dari bus kolot kitu mah engke bapa sok cium kening pamajikan kumaha cer pamajikan maneh aya pangabutuhnya ngadon ngamuk. Meren apa kau lahir, meren apa kau batin. Lahir ku dunia, batin ku agama. Lahir ya, perhatikan dunia, nak. Perhatikan agama, nak. Ini lahir batin berarti tugas salaki.
Dua, tugas lalaki latak dob temenang gede amak lalaki. Pamajikan buat baeut jemedar jemedudkeun bae tong ditanya, naha wajar baeut? Bapak nu kudu loba pertanyaan. Ilmu psikologis mengatakan lalaki dikawasa ku akal, pamajikan dikawasa ku perasaan, maka tugas na rumah tangga lalaki ngakal, pamajikan ngakeul, lalaki ngarah, pamajikan pasti ngarih. Bapak kumisan ejeng janggotan, era lamun bapak buat baeut jemedar jemedud kumis panjang, janggot panjang, baeut teh jiga lele useupeun. Matak lamun aya lalaki nu sok buat baeut, dierok esuk deui mah. Mun ibu deuk bauat baeut oge sebeak dengkak mangsa bodo, da ibu mah kumis eueuh janggot eueuh baeut lucu. Kumaha tuh kuduna lamun pamajikan keur baeut latak do, Pak? Tong kapancing ku emosi pamajikan. Tanya awak, aya naon awak urang nepi ka pamajikan baeut ka urang, geratoong padaringan ternyata beas kosong, geratoong lipstikna geus dicokelan ku bilik, geratempo wedakna geus molongo tengahna, geratempo budak hayang jajan ngadat eueuh duitna, tolol tukang baso ibu nolol tina janela, oh paingan baeut meureun hayang jajan, bapak tampil sebagai pemimpin mah, rumah sa bapak nu salah, aya ieu teh acis 6 juta, pamajikan keur baeut asongkeun kana gadona 6 juta, kuring yakin jug nangkeup. Lain tak tadi. Inilah solusi. Lalaki, jadi lamun bapak-bapak sok buat baeut, hampura eta teh lalaki lain. Lalaki mah teu meunang buat baeut, teangan solusi. Kunaon pamajikan kitu? Tong ditanya lamun pamajikan keur baeut, lantaran lamun ditanya menyegag. Kunaon mah baeut? Ku sia tuh. Kalah kabeh nyeri hate, mendingan nanya awak urang aya naon awak urang nepi ka pamajikan baeut ka urang. Well. Tilu. Terengusan. Ada bisa ka isaan. Tilu. Sodikin sing jalujur na rumah tangga. Sing jalujur dina rumah tangga. Nama gejeng kudu jujur. Pang nyeri-nyeri na nungaran pamajikan lamun dibohongan, bener? Leuwih hade perih tapi jujur daripada amis hareueut tapi gedebul, bener? Sabab rumah tangga lain ibarat bebogohan, keur bebogohan mah serba indah, serba alus, serba nikmat. Jetot titajong kumaha ceuk pisalakieun, ati-ati atuh beb, sakit. Geus sidik getihan disebut sakit. Teu mikir. Lamun peting-peting gening init-initan aduh hoyong martabat. Coba geus rumah tangga kacadunakeun nepi ka kitu. Init ulin-ulinan mawa motor beberek-bekan kahujanan majarkeun iindiaan. Keur bobogohan geus kieu mah geura sok ibu mawa motor mogok da dijejek ku ibu teh ceuk aing ganti motor teh. Geus aya beda. Mata kuatna rumah tangga iwatiku agama maka lalaki kudu sodikin sing jujur nyeung hareupan pamajikan sing kuat nyeung hareupan adat gorengna pamajikan kaopat birul walidain sing hade ka indung sing hade ka nu jadi bapa sing alus ka indung sing hade ka nu jadi bapa sabab kikian teh modal gede nu nyakolakeun indung bapa beak sawah indung bapa nepi ka boga pangkat jasana indung bapak matak salaki nu alus tong eleh ku pamajikan lamun salaki hayang nyieun ka alusan ka inung bapak teteh tong dicarek naha sabab lalaki boga surga di inung bapana teteh boga surga di salakina malahan mah ingetan ayah kitu gajihan nya urang jajapkeun atuh kanggo si mamah jeung si bapak boga duit 10 juta sengsarkeun 3 juta mah bereng ka ditu bereng ka dieu da kolot mah demi Allah teu hayang duit anak. Tapi diperhatikan ku anak teh kolot mah jadi kabutuh lain duit na ku perhatian anak loba nganyang ka kolot merhatikan mang nyangukeun balak kecerakan ruang riung bunga kolot mah nempo minantu kikituan nempo anak babarengan ieu runtut raut sauyun teh katimang harta loba bumbil aya gedong sigrong tapi gurger jeung gurger pasea kolot mah nyegruk tengah peuting ceurik naha nepi ka eueuh kasopanan eta nu jadi minantu matak buktikeun rumah tangga sing alus ka indung ka bapa sabab moal aya doa nu paling mati iwati doa indung doa aduh well matak abdi mah asli demi Allah menta doa teh tara kasaha ka kolot we da aya keneh alhamdulillah cing teh tadi oge rai maneh cenah teh ka mana geus gaya pangaosan cing teh mah sabara panggung ayeuna heucing teh ka hiji ka Garut ka dua ka Tasik ka tilu ka Kuningan aduh cenah mobil teh moal teu heurin
Nacing teh make jeung heurin. Ho geuning maneh cenah kamari mawa dodol ti mana? Garut. Aye mawa Wajid Cililin, aye Boronong Majalaya, ari Ganas Subang, aye Kadu Majalengka, tah ari ti dieu. Oh. Anu hon. Opak rangina. Meureun eta oge. Oda can katempo. Sing hade ka inung, sing hade ka bapak. Inung tunggul rahayu, bapak tangkalna darajat. Moal aya anak nu naik darajat lamun goreng ka inung jeung bapana, moal aya anak nu sukses lamun goreng ka inung bapana. Maka suksesna awak urang ternyata aya nu nyegruk tengah peuting nyatana inung jeung bapa urang. Doana, ya Allah salametkeun pun anak. Widian pun anak, seurkeun milikna pun anak, parekeun rezeki pun anak. Ieu doa nu teu weleh ngalir ti inung bapa kana jadi anak. Bener? Alhamdulillah. Siap ya teh? Naon tadi teh? Mana Pak? Sorbana mana? Oh, nuju. Oh ya tuh ya ti urang saware. Wah, lebar euy. Nari ibu. Ya. Aduh, kurang 1000, 2000. Ya, Pak. Si ibu yang sama bukin lo. Mana, Pak, ya? Oh. Badai nggak bangun naon, Ibu? Madrasah? Aduh, kuat burat. Oh, nggak bangun masjid. Oh, amin atuh alhamdulillah. Kada ibu belah itu teh acan, papa ibu. Belah itu. Sok atuh bari bacakeun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana mikna Pak? Pasti ge. Sok Kang, sareng di dieu Kang. Sareng di dieu. Oh Allah, sareng di dieu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng sallallahu ala Muhammad. Amin ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Atas Pak. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ibu bapak-bapak sakit nuka pihatur bobok sapanon sarang sapakan mugi agung cukup lumur jemar siampurana paralun anu kasuhun waninggal anu dipamri hampura anu katedak luhur saur teka ukur sabda anu teka unga-ungang pamugi ku urang-urang doakeun pun adi dina ngambah sagara ngarumah tangga neuleuman leuwih ngalaki rabi ku Allah kun payakun sing sakinah mawadah warahmah sakitun ka pihatur billahi fisabilil haq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarang sallallahu ala Muhammad. Amin ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika atas sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarang sallallahu ala Muhammad. Amin ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam.